Mugia janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kangge warga baraya anu emut kalembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Haturan wilujeng patepang di sareng pribados di Mojang Desa Channel. Kumaha kabarna? Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kasehatan oge lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten anu cerah ieu pribados tos dugi di Kampung Sindang Sari, Desa Baru Mekar, Kecamatan Parung Ponteng, Tasikmalaya, kangge ningal kaendahan alam oge rumah anu terpencil hayu urang tinggal sasarengan. Wargi-wargi sadaya janten aya infona saurna di palihan ditu kalebetna lembur Sindang Sari teh saurna aya 7 bumi mung aya kajantenan gempa bumi janten mung aya hiji anu bertahan hayu urang silaturahmi ka pali ditu. Nah, jadi janten anu sabumi eta teh mung aya 2 jalmi anu nyalikan bumi anu eta teh janten hayu urang silaturahmi kali gitu. Nah, wargi-wargi sadaya alhamdulillah pribados parantos tugi anu di bumi anu tadi dicarioskeun anu aya hiji anu dihuni ku 2 jami hayu urang kapal gitu. Ini oleh kepala dinya menuju saya bumi, tapi ada jembatan, alangnya ngawe tadi tuh. Jembatan yang awan nak kamar hasil teh di larang dosan dari. Kan kami tengah kita bari pelur jalan atas dibalas pabrik sedaya lagi. Begitu bari tas sumping tanah acisna. Di gua teh pan ngaruntot itu bola kali tahunan ini. Jadi kawitna sebelah bumi Bapak? 7. Oh. Di dia teh 7 bumi tadi napa? Oh, ayeuna Bapak hungkul tinggal hiji bumi di dia teh. Oh, aya masjid. Ya dengan tas dibongkar tak kali. Ya, tumpah. Di sareng Bapak saya di mana? Abi. Abidin. Oh, Bapak Abidin. Bapak atas kami kali dia. Kami dilahirkan di dia di mah. Alhamdulillah, jantan marga asli di dia. Cai-cai itu. Enggak, terus dulu ibu ngerekap cai-cai. Iya, neng cai. Enggak, terus. Mau cari duaan? Duaan. Sambar ulang kalinya? Di Bandung hiji, di dia tadi kaduheulang hiji. Di Palitawa di Sinang Sari hiji. Tilu dah. Meni rawasinnya Bapak. Rawasin upami itu dia mana?
di desa tetenya anu ningali kana kieu. Dari mana mah baru ngaruh dasaman pada mau dasaman. Ngomong teh ningali sana. Bapak kepungkur oge, nu sepuh kapungkur dan RT teh. Eta mah kirang cerdas RT mah begitu. Kirang ngartos. Nah, Bapak hatur nuhun kana waktosna. Kapunten geura kalah di wagel. Hatur nuhun tos diangkeun kitu pangitan abi bade ningali anu kanu sanes. Mohon mangga. Bapak Ibu sing sehat. Dianggurkeun ya. Itu di leuweut teh.